Sepatu leungit, popongkol leungit. Ah. Sagala leungit. Wah, aing balas dendam ka si Enti. Tah. Si goblok gunung ka aing ninggalkeun peuting. Bapi kemana nya ieu teh? Teu datang-datang. Wah bener gitu, dia kan jurig. Duh, aing nya. Gua balad meureun aing sedih. Hey! Anjir goblok teh. Sia, keur peuting ka mana? Ninggalkeun aing. Ngomong hayang ngopi, hayang mie mah. Aing di bejaan pan. Cak aing ge hayu kabur mata uing kabur teh. Uing teh nempo eta ti heula. Mana yang jodoh gue. Sok kitu kikituan teu percaya teu percaya. Dah. Ngomong naon kuku nyeman wae sorana uhan. Eh, nyaho tuh. Mana pas duh. Pas maneh heueuh anu harewosan nepak kitu sugan teh heueuh eueuh. Ai pek teh pas nempo ka gigir. Eta mah nya beungeut. Apal beungeut? Apal gigir pas maneh lumpat ninggalkeun hayang ngopi jeung mie teu bere-bere. Pas aing nempo kitu pas ngalieu deui aya gigireun. Naon teh? Si Enti. Terus mana kumaha? Aing teh gelisah galau merananya. Buset. Aduh. Cak aing teh kumaha ieu teh aya we di dieu. Nya aing teh tuh dibere popongkol. Saha nu dibere popongkol? Si Enti dibere sapatu hiji nya. Di ka ayeuna tuh. Mana sepatu mana enak? Wah, teuing si Enti. Bisa dicarikan Pak RW atuh gimana? Ah, bejakeun ka saha? Nya ka RW atuh mana itu make sepatu popongkol leungit beuh teh gratis. Kamu yang aya pemasukan yang udud-udud. Aing nuntut ka si Enti. Udud jor bae lain urusan aing nu penting udud dia mah. Mun amprok jeung si Enti aing rek menta tuntutan. Tuntutan naon sih teh? Dan nu kitu mah lain jelema atuh. Bae we. Arek ge maneh ka digotong maneh dor dibawa. Wah, jadi jeung salaki ku eta kumaha maneh. Ayeuna mah bantuan yang sapatu yuk, keun ku Pak RW dicarekan. Aing ududan eueuh. Atuh, aya engke gaji. Wah, gaji mana? Ayeuna mau gaji dipotong deui, beas teu meuli. Aduh aing. Oh, si corona, waduh, udah. Ayo atuh ih. Udud. Heeh. Nah, ududna. Tebu. Ah, anjing goblok diabetes aing tebu wae mah. Yuk, lu biasa udang deui ah. Aduh. Geus malam Jumaah euy. Kudu meuli heula susuguh ieu mah wa euy. Kopi hidang sarenceng, kopi gudai dua. Ah, keun bae udud mah mahal teuing Marlboro. Ah, aing mah antepkeun. Ah. Punten. Koh. Woi. Mas engkoh. Meuli naon, Joman? Iya koh euy, meuli kopi hidang sarenceng ieu teh jeung kopi gudai dua koh. Ah, jeung naon? Lah, pokoknya ulah loba tanya, geus we sok buru koh. Ah, hina. Ya atunya oe bungkus lah. Sok koh buru. Lumayan euy, pasti jadi si Tina bunga impian. Pokoknya masih engkoh milih laki atuh aing mah. Nih, oh, tah. Gua udah bungkusin. Sabaran koh, sabaraha koh, sabaraha koh. 7.000. Ah, murah koh. Koh. Ah, nuhun ya koh. Siap, siap. Nuhun koh, ayo. Yuk. Patroli we geus mah bari mananan ieu lah. Urang juga menang bonus. RW bari patroli. Tah, Kris. Dah, bener euy Kris mana ieu? Apa kurang mana euy? Masih lagi dieu da ieu teh. Wajah itu mah. Itu naon itu? Wah, iya iya, sepatu dewek euy. Kumaha mawana? Nya bisa ya di luhur euy sepatu dewek. Ya nama teh cintik teh nongkrong teh di luhur yo. Buat nongkrongnya. Ya kumaha euy? Tunggu atuh. Wis atuh. Ieu anjing nu nyusahkeun teh. Dieu. Ah. Bau teh sepatu teh. Si ontohon. Meon. Sugan teh disusu mengtahun-tahun. Nyawa sorangan atuh, hoream. Keongan meureun suku teh. Aduh. Ah, mun kieu gagah apaan di jelema. Ayo, Balikeun heula atuh. embung ah bae. Ka mana ayeuna? Patroli lah. Lumayan euy, si kokoh lumayan murah deh. Wah, Apirman tuh. Eh, eh, ah, ah. Naon? Tas ti mana? Ah, ulah sok nyaho tos balanja ieu. Ah, hayang ningali foto atuh, Neng. Ah, kenaon? Ih, kanggo dikirim ka NASA. Nah, kunaon kitu ka NASA? Ih, kan bade nunjukkeun bahwa aya nu leuwih endah tibatan bulan nya eta ah. Ah, geus moal bener ieu mah. Geus angkat heula ah. Ih, meni kitu nya. Eh, perlu ya. Ih, meni kitu dasar. Jelema heuh jang. Nya GPS nu bala. Udangkeun coba. Jang jang udang jang. Eh. Eh. Coba coba ka Kieu ge aing dari sekolah di kesehatan euy. Ngerti lah. Bang nyabak mungkin. Aing nyabak nu lain. Ah. Eueuh. Eueuh. Naon nu eueuh? Uhan di dieu ge. Heuh nyerek naon tuh mencet ti dieu nya. Di dieu arek ge yeuh. Uhan jempolna. Uhan. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Cep, kendaraan di dinya eta. Ih, paku kebenaran pisan. Beneran kan ieu? Paku, paku. Naon? Eh, naon eta budak? Paku oge nyampak geus ngagoler geus eueuh nyawaan. Ah, piraku. Asli lah. Gotong gotong orang evaluasi weh yuk ka. Evakuasi. Oh, eta eta maksudna Satu teh ayo ayo. Sarung paku mau sarung paku. Mana sarung paku paku. Aduh, kumaha teh dipacok orai teh kumaha nya budak teh? Teuing jiga nama ting dipacok orai teuing luas kunaon. Iya, aing muringkak langsung we. Naon? Muringkak langsung beuh. Heueuh muring aratel ieu mah muringkak teh. Buset, siapa kilu juga mah. Geus ayo lah. Jangan awi, jangan awi. Ayo, ayo, ayo buru. Gotong gotong ayo. Ayo aya wae jelema teh di lah. Nu teh ku corona kitu. Ah. Urang mah jelas kumaha ieu. Corona. Ka imana ka dukun ayo. Ayo ayo ayo. Oi. Ye, kumaha ieu? Coba dosa jelema teh ieu mah lah. Salah tong tanya budak ieu. Ayo, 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 ayo. Ayo, kumaha? Kena, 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 kena. Turun, turun, turun. Turun, turun, turun. Ah, ieu teh paku nu sebenarna. Asisten di dinya mbah eta teh. Asisten? Nya. Asing bener. Coba we Pak. Aduh. Alhamdulillah. Aduh. Kunaon sia teh teh jahat keneh sia teh. Aduh, paku atuh kumaha paku ieu teh. Anu mah urang mending kurupkeun we langsung. Teang ustad. Kurupkeun di bau manten gitu nya. Teang ustad we anu mah. Ustad wae gitu. Sok atuh pang we pang bereskeun gimana duh asisten euy karunya euy. Hansip atuh tulungan sia teh. Ya, aduh kan geus di kieu mah moal bisa ditulung. Oh, maksudna panguruskeun atuh teh aduh aing kelah nya rek nyiapkeun sagala rupa. Ayeuna mah teang ustad buru ka ditu. Saha? Ustad. Ayo sini. Assalamualaikum. Bagi tugas we metere, maneh bagian dengan ustad, aing nelepon tukang kubur. Geus, maneh neangan gali kubur, aing neangan ustad lah. Geus, geus, yuk. Bingung bebelaan naik ke tanggal kieu, eueuh sinyal di dieu mah kabogoh ge sok adat wae. Duh. Telepon lah tukang kubur lah. Bos, euy, aduh aing nya boga duit kita nya eueuh proyek penggalian makam, aduh aing sing aya nu nelepon we ya Allah, aing teu boga duit euy, aduh. Ya sugan aya nu nelpon lah. Bisa geuning. Sugan aya milikna lah. Dicek lah. Udah wae jang tuh. Anjing goreng milik teuing euy. Tah. Euy. Halo. Halo. Iya, aya proyek euy. Pangnyieunkeun kuburan hiji. Halo sip. Aya naon? Oh, buru pangnyieunkeun kuburan hiji. Orderan ya. Makan besar urang ayeuna. Arti euy. Halo. Aya paket mah. Rek anu sabaraha? Komplit pokoknya mah lah. Kayak urang tinggal heula nya. Hiji yo sip. 7 juta. Kedalaman jero lah pokoknya mah. Tahlil 2 minggu teu eureun-eureun. Boeh motifna polkadot ku urang dibere. Anu polkadot. Jeung hancengan isina komplit pokokna mah. Atuh mah teuing sama aduh. Nu murah, nu murah, nu murah. Ayo. Hayang nu leuwih murah? Aya aya. Aya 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 aya. Aya ya sip. 400.000. Kedalaman 1 meter. Ngan sukuna nolol. Tapi kembali lah, kurang dibonusan sepatu kalinci. Nya kumaha nguburkeun atuh? Isi arek nu leuwih murah aya sip. 200.000. Kedalaman 30 cm. 30 cm jerona. Tapi kembali lah, posisina oge da ngaco. Posisina teh jungkir balik sip kembali ti cangkeng ka luhur nolol. Kumaha tah? Ih, heuh pokona mah pangnyieunkeun we. Nu murah, nu umum. Pokona mah tapi kabeh komplit weh. Di jero kubur aya lampuan. Pokona mah ieu masih bintang 5 weh. Nah, cocok. Yuk, nuhun nya. Assalamualaikum. Beres. Ayo tuh, urang gawean ayeuna. Ayo Jang. Alah, proyek euy. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Tad. Oh, naon Pak Ustad? Kunaon? Naon? Kunaon? Eta teh aya mayat. Mayat di mana? Aya mayat. Mayat di mana? Tuh di ditu tuh. Anu di kebun nu belah ditu geuningan. Mana belah mana? Nu belah ditu geuningan. Da eta teh asisten guru naon? Anu sagala hidung bajuna teh geuningan. Dukun. Naon? Dukun. Dukuh. Dukun. Oh, dukun. Asistenna dukun eta. Kebon. Oh, nu aya tanggal gede. Tah, eta. Nah, atuh kunaon maot kunaon di dinya? Teuing puguh jelema teh nyampak ngajepepeng we kieu tah. Astagfirullahaladzim. Urang kita nempungan Pak Ustad, kita ngadoakeun. Urang geura-geura kieu mah atuh da pira kurang dicicingkeun wae mayit. Heeh, da tadi mah kita urang-urang mah makan kurang mah. Hah? Doa Bisa makan. meureun atuh lah doa atau ge atuh. Ayo tuh doa Yuk, makan. Ya. Si kamemet boga impian pujaan akang. Nuju naon, Neng? Iya ngan torojol di torojol deui. Teu wae atuh da kangen ka Neng teh sok atuh calik heula jeung Aa tara calik bareng pan. Naon deui? Iya nuju ieu tuh tos meser kopi. Keur naon? Ah, tong sok hayang nyaho ke jeung peuting ngopi. Eta mah disakeresek kitu. Keun bae da ti si engkoh ieu teh menang meser. Ah, pokona mah maha ieu mah Neng. Tong sabaraha-sabaraha wae. Nuhun. Eh, Agali. Eh, Tina jeung Apirman. Duaan wae sih ya, katiluna teh aya jurig Ah, gitu. ngaganggu wae maneh mah. Iya, akan jurig. Angkat heula Neng ah, mau api beneran ini mah. Rek ka mana Jang? Ka dieu Jang ah rek susu gula kok awas we nya. Budak teh disampeurkeun kalah ka ingkah kumaha atuh. Geus calik Neng. Ya, mangga mangga calik calik calik. Terus naon tadi sih A? Biasa ah, itu mah teu puguh nyarios naon. Nah, atuh. Duka atuh. Biasa teh Beuki jelas. geulis wae nih. Aduh. Upami anjing aya acara ka mana nih? Anjing, moal ka mana ah? Upami moal ka mana mending amang yuk jeung ayu. Urang dinner, urang dinner. Ka mana? Ya ka mana wae nu penting sareng Neng. Asal tong jauh-jauh teh. Moal paling ka Baghdad Neng. Aduh, jauh atuh ah. Caket atuh. Jauh ah, alim jauh mah. Eh sing leres, bade moal. Ayo atuh. Bisa kitu atuh. Tabuh salapanan we nya. Wengi. Iya tuh wengi anjing lah. Meh biasa lami pan. Hayu hayu. Ayo. Tingalikeun tah si Neng Tina geus melit ka urang. Moal bisa lesot. Ah, antepkeun ah. Lap anjingnya. Siap, Oke, siap. disamper lah ke buminya. Iya, mangga ah. Ah, angkat heula atuh nya. Nya. Mangga Neng, assalamualaikum. Mangga, waalaikumsalam. Yo si budak teh nyasab sugan si namanya budegnya tolol di. Tidak karunya sakapeung mah. Geus beres sebeleun pisan. Lila jeung si budak. Assalamualaikum. Lila. Wah, gedagoan. Maksudnya naon? Eh, bener doakeun ieu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Pak Ustad. Aduh. Panglulungan ke Pak Ustad. Iya kunaon ieu teh kunaon? Heuh, teu apal. Bogo oke heuh teh ieu teh boga penyakit jantung Pak Ustad teh kunaon reuas teh kumaha teh. Eh pan heula kene lain. Heula heula heula. Astaga. Lain selfie selfie. Iya, apa teh geus jadi mayit? Bagaimana kau merasa bangga akan dunia yang Amin. Amin. Bagaimana Amin. Pak Ustad da budak teh tah holap ieu teh. Kabayang we jero kuburna haroda haroda. dirimu. Aduh atuh. Ayo atuh sok. Langsung ayeuna mah. Heuh atuh hayu bisi bau nganter teh. Gua teu mandi wong. Ayo atuh ayo. Mana ieu na? Udah geus eta tukang kubur geus? Geus, Heuh, sok atuh ayo. Bagaimana kau bila Capek jang teh tadi, aduh urang teh neangan ieu nya, neangan pasien pajegeun teh nya. Aing ti isuk ti dieu sorangan, sia karek datang. Rawa euy. Aduh, kumaha ieu can meunang. Oh ya kumaha ayeuna? Heueuh sok neangan ti pajegeun atuh. Heueuh aing ti dieu ti isuk can manggih jelema hiji-hiji acan. Heeh, geus cicing heula ada buan, heula udah capek. Aing atel jadi gemblong ku reungit tadi nungguan sia ngan lila weh. Heeh, pas neangan pan urang teh keur neangan. Eh, heula bener. Aduh, ieu teh loba dosa. Jang, Aing mana geus ngopi can si dieu tadi. acan aing can manggih jelema ti isuk. Nah, ke kamarana maneh? Beureun. Naon itu aya naon? Aya naon ieu? Aya naon? Eh poporongos kitu, eh naon ieu teh naon? Eh naon ieu teh? Ieu teh ieu aya mayit ieu teh kedah dikuburkeun. Henteu Pak, abdi Man berat man. Aya naon? Bade abdi teh naon? bade ieu Naon? bade ngopi. Ngopi nya tinggal ngopi lah. Nah, pikok atuh ngomongkeun pikok. Sok buru sia, baju hejo. Kan Ieu tos kedah dikerubkeun. Ah embung hayang ngopi Hayang ngopi heula. Teh heula. Apal ieu? Atuh. Atuh nu kieu mah saeutik atuh geus teu karasa dibabukeun mah. Oh, sok ka dieu cobaan sok ka dieu. Jang jang jang. Oh, Hah? Eta sok ka dieu sok. Sok ka dieu. Aduh. Aduh. Geus ayeuna mah kieu we. Uruskeun pokona mah mah. Ah, waduh. Mending uruskeun ka desa. Atau bantuan we tuh ngagotong mending ge ayo meh tereh. Ah, ngagotong wae. Gotong bae lah. Buru-buru. Bantuan. Sok sok sok. Wah, wah. Ah, aing mah jang. Aing henteu. Uruskeun. Ngagotong wae atuh. Bau.